Sawatara seniman Tirta Warga Bandung ngalukis mural bebarengan di Terminal Leuwi Panjang Kota Bandung. Dina nas-nasna eta kagiatan teh dilakonan pikeun ngarobah kesan terminal anu keumeuh tur kotor sangkan leuwih humanis tur tumanina. Sababaraha warga diwewegan ku petugas Dinas Perhubungan Kota Bandung, polisi turta supir, galumbirana keraup dina kagiatan ngalukis mural babarengan di Terminal Leuwi Panjang Kota Bandung. Eta kagiatan anu dikokolakeun ku Dinas Perhubungan Kota Bandung dina raraga ngabuburit babarengan teh, dina nas-nasna pikeun ngarobah kesan keumeuh anu napol di eta terminal sangkan leuwih humanis turta tumanina. Bari diaping ku salah seorang seniman mural Bandung, terminal leuwih panjang anu samemehna tembong keumeuh turta kotor, jadi leuwih bersih turta pulas warna-warni. Lobi turta dinding gedong utama terminal dilukis mural make gaya abstrak dekoratif. John Martono anu teu alian ti seniman asal Kota Bandung anu ngauluhan eta kagiatan ngeceuskeun. Eta lukisan mural di terminal teh medar ngeunaan lalampahan salah sahiji kabagja atawa The Journey of Happiness. Dina eta kagiatan teh warga katut petugas Sarendik Saigel ngalakonan sosialisasi ngaliwatan salah sahiji lukisan kalawan spirit ngarobah kesan terminal anu keumeuh jadi leuwih humanis. Kebahagiaan sebenarnya. Jadi menurut saya sebenarnya aktivitas ini yang saya namakan sebagai The Journey of Happiness. Jadi sebenarnya gambar ini adalah karya masyarakat, bukan karya saya. Jadi, perjalanan bersama ini, aktivitas sore ini yang saya ingin timbulkan. Warga oge ngapresiasi kagiatan lukis mural bebarengan lantaran eta terminal teh jadi tembong leuwih tumanina. Satu tas jenglenganana leuwih geulis balukar lukisan mural, sakumna masyarakat dipiharep bisa sarendek saigel ngariksa kabersihan serta kaendahan terminal leuwih panjang Kota Bandung. Yuana Kurniawan, Bandung TV.